Mana seritna buru. Gitu. Ya. Video jeung nu tadi geuningan. Tadi Ya. ya, Heeh. sok kirim. Tah geus asup. Sup, Sup. tungguan. Sup, Aya nya. ya. Iting ih nga-hotspot ih. Usum keneh nge-hotspot weh kieu eh. Atuh kira ge meni saeutik sakedeung ieu yang upload. Upload ngupload. Sok, Maksudna naon? ngamodal goblok. Anjing rek babatakan hirup teh. Naon? Ieu nu iting. Heeh, Heuh passwordna naon? ngamodal goblok. Hitungna. Eh sia paham. Passwordna naon? Sia nanyakeun password. Heeh. Ngamodal goblok. Nating meni babatakan teuing ka urang teh. Ieu password maneh naon? Ih. Gelutan itu. Sia tepan nanyakeun kata sandi. Heeh, nah tidak digi kayak poe gantian. Kata sandi hotspot. Heeh. Ngamodal goblok. Urang teh jeung di dieu teh geus lila ting. Si anjing teu ngerti. Pira ge hotspotna da moal sabaraha? Sia ngarti henteu. Sia paham teu? Hotspot iting passwordna naon? Ngamodal goblok. Geus lah. Jeung aing mah gelut atuh erek. Ayo. Sok maaf lah. Hah?